bogo kamu obat no gelok kumu wanda rumah sa sepoge suka nadada ngagedu rasa cinta rumah sa ngan asep rumah sa renaun anu disokrok pasti ini jadinya.
tengah Jawa. Emut kerpadu duaan calik dina iupis, sempal kunyon cuma rita ngabeda rasa kata. Sabelas Rabiul Awal, mapai tanggal kabajaan Gunung Bromo tengah Jawa. Emut keur urang duaan calik dina ieu pinus, sempal buyon cuma ngarita ngabeda rasa katresna. Mumbar kasono, mumbar kadeden, mumbar kanyaan urang tua. Rang rang
naedun, irung naedun, biwir naedun, gelis naedun. Urang hareyan saha nu nyaho ka mandang sanes kitu. Jamin kabung bulan. Ini kok gitu apa tak malu cinta ditolak enggak usah galak. Urusan cinta mah tak pakai malu cinta ditolak kan dukun bertindak. Itu namanya lelaki kuno tak punya rasa percaya diri. Masa bodoh yang penting beres otak tidak stres. Stres itu jamin kabung bulengan. Ini kok gitu apa tak malu cinta ditolak enggak usah galak. Urusan cinta mah tak pakai malu cinta ditolak dukun bertindak. Itu namanya lelaki kuno tak punya rasa percaya diri. Masa bodoh yang penting beres otak tidak stres sanes gitu. Ini kok gitu apa tak malu cinta ditolak enggak usah galak. Urusan cinta mah tak pakai lak dukun bertindak. Itu namanya lelaki kuno tak punya rasa percaya diri. Masa bodoh yang penting beres otak tidak stres sanes gitu. Itu apa tak malu cinta ditolak enggak usah galak. Urusan cinta mah tak pakai malu cinta ditolak dukun bertindak. Itu namanya lelaki kuno tak punya rasa percaya diri. Masa bodoh yang penting beres otak tidak stres sanes gitu. Mata clear, mikiran cinta. Eta hari mikiran cinta ku mau baliutnya. Sili beriku iya hayangkan itu, itu hayangkan dia. Untung namenang mel. Kuring bogoh ka Entin, Entin bogoh ka Rustam, Rustam bogoh ka Oneng, Oneng bogoh ka Darman, Darman bogoh ka Acah, Acah bogoh ka Undang, Undang bogoh ka Edo, bogoh ka Dayat. Pabaliun dirasa-rasa beki karasa, dipikir-pikir beki kapikir, bumi alam, bumi alam asamui, mikiran cinta jadi panas kulincir. Dirasa-rasa beki karasa, berik nu hiji ngabecir, tungtung nama ara bulu irunge dikucir. Dayat bogoh ka Mumun, Mumun
Embon bogoh ka Edeng, Edeng bogoh ka Ecin, Ecin bogoh ka Oyo, Oyo bogoh ka Epon, Epon bogoh ka Kurdi, Kurdi bogoh ka Me, Me bogoh ka Kuring. Tadi udah kesintin mengenang noma. Yakin lah menuki urusan kontrak di Gusti. Ya masih kata kebenaran. Ayolah tenana. Daripada awal mata duitan mending be mau loba barang penta lah. Pikir-pikir mah. Awal we ayeuna sampai keren. Jang be mah ada mending me atuh. Me mah puguh lamun barang jeung lalaki batur dengan anak me ari awewe. Kan teu pantes sebab apa di kaleng kunta ka tijalu. Dengan me. Ya. Kuring bogoh ka bogoh ka Rustam, Rustam bogoh ka Oneng, Oneng bogoh ka Darman, Darman bogoh ka Acah, Acah bogoh ka Undang, Undang bogoh ka Edoh, Edoh bogoh ka Dayat. Pabaliut pan coba. Dirasa-rasa, begita rasa, dipikir-pikir, begita pikir, bumi alam, bumi alam asam muir, mikiran cinta jadi panas kulincir. Dirasa-rasa, bekika rasa, dipikir-pikir, bekika pikir, nung hiji ngaberik, nung hiji ngabecir. Tung-tung nama ara polo irung elah dikepang. Anegong Dayat, bogoh ka Mumun, Mumun bogoh ka Edeng, bogoh ka Ecin, Ecin bogoh ka Oyo, Oyo bogoh ka Epon, Epon bogoh ka Kurdi, Kurdi bogoh ka Me, Me bogoh ka Kuring, Kuring bogoh ka Entin, Entin bogoh ka Rustam, Rustam bogoh ka Oneng, Oneng bogoh ka Darman, Darman bogoh ka Acah, Acah bogoh ka Undang, Undang bogoh ka Edoh, bogoh ka Dayat, Dayat bogoh ka Mumun, Mumun bogoh ka Edeng, Edeng bogoh ka Ecin, Ecin bogoh ka Oyo. Aduh lebarku gelisna, aduh lebarku manis. Aduh lebarku lucuna, aduh lebarku kewa.
keras ieu pisan. Apalani nulap cangkeng nyentak bari molototan ka aser nyebut si beke nu nginti ngahonta bulan. Nani nya di teras ieu oge. Mana nih ngajejeleh bari nunjuk kana irung majarkeun Asep jeung Nani ibarat langit jeung bumi. Dicarekan lak-lak dasar dijejeleh bebeakan rumah sa Asep dihina wajar mun Malik teu suka. Asep manusia biasa boga hate boga rasa sanajan hirup sangsara harga diri mah utama cungkir balik berang beting mecut akal jeung pikiran mudah dunia tetap palang tinekanan Asep jadi jutawan. Nani nya di teras ieu deui. Apa nani mana ni dadakan mani blak-blakan doa Asep menang nani maniku eueuh ka era. Beuki duit pisan kolotnya. Ka Asep nyebut si beke nu ngimpi ngahonta bulan. Nani nya di teras ieu oge. Mana nih ngajejeleh bari nunjuk kana irung majarkeun Asep jeung Nani ibarat langit jeung bumi. Dicarekan lak-lak dasar dijejeleh bebeakan rumah sa Asep dihina wajar mun Malik teu suka. Asep manusia biasa boga hate boga rasa sanajan hirup sangsara harga diri mah utama jungkir balik berang beting mecut akal jeung pikiran mudah dunia tetap palang tinekanan Asep jadi jutawan. Nani nya di teras ieu deui. Apa nani mana nih dadakan meni blak-blakan doa Asep menang nani ayaku pika sebelum. Sare subuh subuh lulung kene maksud rek salat subuh
tapi simbut ngagupaya nya hees deui. Tuluy ngimpi menang putri polis monok moe ilu wangi nikmat bebekan silih rontok silih ledot kubra barang diangir duh gusti astagfirullahaladzim ngantun kenulima waktos ngan ukur ngimpen maksiat ampun gusti nyana dahapun ten api obat moal deui-deui gugah subuh tibra deui kita gara-gara simbut kan lupa sare deui kumaha ieu mah moda setan goda sama urang-urang urang maksakeun tiris teh tiris kesimbut trek-trek poe kana kewajiban ini kungsi gitu kungsi gitu kapeungan ternyata simut sebelah itu pake ngaku bayan di kisnya lu ngomongin di kedai ini mana jalan keadaan masih apa mudaan masa di udang sare subuh subuh udang lolongo kene lihat maksud rek salat subuh tapi simut ngaku bayar ya hees deui kita kudu diparangkeun dengan ngimpi tuluy ngimpi menang putri monok moe ngarep dilu wengi silih rontok eta rame eta silih ledo apa ya geus gamudak ya barang li kaduhu kayana duh gusti astagfirullahaladzim ngantun kenulima waktos ngan ukur ngimpen maksiat ampun gusti nyana dahapun tetapi tobat mual deui gah subuh tibra deui aya ku ngeunah udang sare subuh subuh lulung keneh mata kembagadan maksud rek salat subuh tapi simut ngaku payah ya pokok hees diri semenang nikmat neraka dulu ngimpi maksiat menang putri monok monok
sili ledo. Jangan pas udang barang lilir, sibuk brus di anir. Astagfirullahaladzim, ngantun kenu lima waktos, ngan ukur mimpen maksinya. Ampun Gusti, nyana dahapun ten api, tobat mual dei-dei, ugas subuh tira dei. Cih, nah begitu.
kusunu ae merekedewa naha-naha aya naon ongan bet nongongan eh akan jadi katirisan tidak tenang deui galing kiriting atuh datang popolotot bolotot nyarios atuh nyarios.